Legislatif Terpresiden tahun 2018, Komisi Pemilihan Umum Kota Bandung mimiti nerima logistik. Tapi kakiwari, KPU Kota Bandung geus nampak 16.608 kotak suara. Ada keperluan pikeun Kota Bandung ngontol 35.000 kotak suara. Nya kawes kitu kegiatan bongkar muat logistik di gudang KPU Kota Bandung di Leuweuk Cipadung poe Salasa mangkukna. Sejumlah ing pegawai keur memejeuh nanga bongkaran muatan mangrebu-rebu kotak suara pikeun keperluan pemilu legislatif katut presiden tahun 2018. Pejabat fungsional subag program dan data KPU Kota Bandung Suwarna ngeceskeun poe Salasa kapentingnakeun bakal datang di genep kontainer anu eusina teu kurang ti 8.000 kotak suara. Sanajan kitu anu anjog kakara 1.258 kotak suara. Samemehna KPU Kota Bandung geus narima 15.350 kotak suara, tapi ka totalna anu kiwari aya di gudang teh aya 16.608 kotak suara. Nah jumlah anu sakitu teh petugas teu manggihan kotak suara anu rusak. Sampai saat ini ada penambahan kemarin kita lima belas ribu tiga ratus lima puluh. Untuk hari ini rencananya kita ada 6 kontainer sekitar 8.000-an rencananya, dan ini kita datang baru satu 15.258. Bisa geringin eta jumlah sakumna kabutuh kotak suara pikeun Kota Bandung ngahonta 35.000 anu bakal didistribusikan ke 7.000 TPS anu sumebar di 33 kecamatan. Yona Kurniawan, Bandung TV.